Hayati Ti menawi nya Putri Ayu Projection nya dawing macan dibere kaosna. Wati oleh alhamdulillah nya unang patepung lawung Pak Amrok Jonghok patepang rarai dina enjing ieu. Etang-etang ngantos aturan ka para panitia Bapak Kepala Desa miwasa jungjang karawatna anu teu tiasa diwinci hiji kalawan hiji. Kapa mager ayu panitia sadayana kumdu di payun di pengker etang-etang tambinya mayot gadau pamik mamun mahnya mamah Yuli nepangken juru kawih simkuring yun puja tatanggina yanti puja anu sok dicanaku kirik harja tiluknya iya matatanggina manawi urang geser kapolih kidul ke tukang layus tukang taraje anunya pengawi A Lalang ka tukang sasar menawinya ieu Mas Harwat tukang nyasaran kawat ka A Asep alhamdulillah kum sadayana mangga Nok Yuli
haduran ka ibu-ibu, ka para bapak panitia, alhamdulillah. Wilujeng Enji, ka Kruti Putri Ayu, satos tepang menawi orang deh iya anu gaduh proyeknya keder wae. Kan jamitra sadaya upami disebatan maita duh moal kasebat satengah dintenen tikru thank you.
Suruh lupa, ya tuh tak dapat.